Kangjeng Nabi diciptakan ku Gusti Allah, ternyata orang jadi sabab kana ayana dunia. Wow. Cek Gusti Allah, laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Lamun teu aya anjeun Muhammad, lamun teu aya anjeun Muhammad, kula moal nyieun jagat raya. Mun eueuh Kangjeng Nabi moal aya Haji Rusdi. Mun eueuh Kangjeng Nabi moal aya Haji Adang. Mun eueuh Haji Rusdi moal aya Bijam Sinah. Aya Bijam Sinah. Tah ieu lah. Ku sabab aya Kangjeng Nabi, ayalah langit, ayalah bumi, ayalah urang. Nu paling indah aya sorga jeung aya neraka. Justru Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia teh, inna arsalnaka syahida wa mubasyira wa nadhira wa da'iyan ilallah wa sirajan munira, wa da'iyan ilallah biidni wa sirajan munira. Bu, mantep. Teu wauh jeung Kangjeng Nabi na jarakna ge jauh ke Madinah. Teu wauh ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi mah mulya, urang mah hina. Tapi sinar Kangjeng Nabi, ya Allah, ieu nyorot ieu ka lembur ieu. Ieu kasorot, Masya Allah. Cek cek kula ieu karasep ieu. Karasep ieu garelis. Malam ieu balik mah jarore deui. Jarore ieu teh sabab ieu bakal sorot ku sinar Kangjeng Nabi malam ieu jadi geulis. Tadi kita ditanya awe dangtung di ditu cak jerus geulis amat. Asli mah jore di. Lantaran kasorot ku sinar Kangjeng Nabi jadi geulis. Nah, malam ieu ye, ieu beungeut ieu sebenarnya mah beungeut asli apa lain sih? Di kadal karucem kieu ye. Ieu bangsa beungeut kredit ka jenguk mah ge. Tah ieu. Ya, tapi kasorot ku sinar Kangjeng Nabi kan tadi dibaca anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghalli, anta misbahus sudur. Anta syamsun, Gusti anjeun teh wahai Muhammad bagaikan matahari, pohara. Anta badrun bagaikan bulan. Kangjeng Nabi na secara zahir geus teu aya, tapi sinar Kangjeng Nabi na nyorot ka dieu. Oh, jadi cararaan, caang ku lampu, caang ku iman, caang kadeuleuh lah jelema sinar. Sinar Kangjeng Nabi mah ulah sambarangan, gagah bedas. Tah ieu teh urang berkat sinar Kangjeng Nabi anu nyorot ka lembur ieu, khususna nyorot ka dada urang, urang diuk simpul mengharapkan syafaat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi dilahirkan ke alam dunia, dibawa ku malaikat. Malaikat teh mawa Kangjeng Nabi, diais ku malaikat, dibawa di masyrik ke maghrib, dibejakeun hadza malihul kaun, hadza Muhammadu, ialah Muhammad anu jadi keistimewaan, anu jadi keindahan, anu jadi harapan manusia. Eta teh ku malaikat dibawa, ternyata orang malaikat eta mampir di lebur ieu. Baheula teh mampir di dieu malaikat, dibejakeun, "Hei Haji Jamsinah." Bijamsinah jadi haji tancan encan. Bijamsinah ye, hadza malihul kaun wa hadza Muhammadu. Ditarima ku urang di, alhamdulillah. Ieu urang teh berkat malaikat baheula transit di kampung Cilongok di dieu wari karasakan ku urang. Masya Allah, ieu berkat sinar Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakicep malaikat ti masyrik ka maghrib ngabejakeun wa bahwa ieu teh malihul kaun, ieu teh hadza Muhammadu. Boga keistimewaan Kangjeng Nabi teh diturunkan ke alam dunia nek ngaroba sesembahan. Nu tadina sesembahan teh ka batu, tadina sesembahan teh ka kayu, tadina sesembahan teh ka makhluk, tadina sesembahan teh kana materi, material. Nah, dirobah ku Kangjeng Nabi sesembahan anu asli mah Khaliqus samawati wal ard, pangeran nu nyiptakeun langit jeung bumi. Dirobah ku Kangjeng Nabi. Atuh ngarobah sesembahan teh teu sambarangan. Oh, Abu Jahal teh reaksi dek ngabunuh Kangjeng Nabi. Kafirin kafirin musyrikin teh teu senang. Sesembahanana dirobah lantaran cek manehanana ieu pangeran sakieu buadena ge hararese bae. Komo pangeran teh kadeule. Pangeran teh ieu Uzza, ieu Lata, ieu Manat, bulede pangeran teh. Ieu ribut bae di alam dunia. Pas ini politik, pas ini ekonomi, pas ini budaya, pas ini jeung tek-tek bengek sakieu ge pangeran teh gede komo pangeran Muhammad teh kadeule. Eta boga pikiran teh kos kararitu, Masya Allah. Tapi di Cilongok mah geus teu boga pikiran kos kitu, iman bae. Ieu lah hebatna urang. Langsung iman bae. Allah Maha Pencipta langit bumi serta eusina. Urang teh kudu hese-hese iman. Kanjeng Nabi teh diangkat jadi rasul, utusan Allah. Nabi nu diangkat jadi rasul Allah. Urang mah teh hese deui iman. Matak lamun di akhirat teh ka sorga mah nya. Ka sorga urang lantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyalah Kangjeng Nabi dakwah di zaman Kangjeng tepikeun ka ayeuna teu eureun-eureun, dilanjut ku para sahabat, ku para tabiin, ku atba tabiin, dilanjut ku para ulama-ulama. Alhamdulillah tepi ka ayeuna.